Saya mah duk stak stak asa di embassy baheula. Oh. Ganti atuh kurung naonna tuh. Oh, siap urang ngarti selera si Mang Piksi kumaha. Oh, siap, siap, siap. Kabeh barudak siap stay on euy. Kabeh siap. Oke, okay? Yo, ku urang di stel ayeuna. Mumpung masih
Nah, Mang Jorma Irama. Salah saha dibere dangdut atuh. Oh iya tuh, maaf.